Neangan ya geus kieu neangan cai euy duh nambahna. Aduh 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 eta si laing. Awas kadang kena kulah kan saat. Ah, abu ieu teh Pak RW tuh. Geus di marana atuh si laing? Bieu teh rek ngalasayang manuk kan kaburu diala ku batur. Bari ripuh tuh di ditu leuweung. Heeh. Si laing eta mau naon topi? Mau apa? Apa? Heeh. Bali mana kieu si laing? Tuh, Ini di ditu. Congoh. Mana? Tuh. Wah, oh, dewek hayang anjir. Cicing lah. Mani sabaraha ada jangkung tanggal oge. Oh. Nih bareureum kitu euy. Cicing lah. Eh, aduh, anjir. Beli deui ku dewek lah. Sabaraha? Goceng-gocengnya ku dewek beli. Aduh, ah naonnya? Oh, da jangkung ngalan oge. Iya, 2500 ewang. Eta hiji deui atuh tuh jangkung. Hiji deui. Tangkala jangkung teh. Huh, ya tuh head. Iya. Kadewek deui ta. Iya. Ah, mana deui sarak sarak Iya, sengit kieu euy. Eh, ku dewek bere cebu. Ah, iya sengit kieu euy. Pak RW, Pak RW urang lah. Naon si laing? Urang dieukeun. Oh kan 15.000 jeung topi. Ulah misi bijil cahaya ilahi. Heeh. Ah, sia mah sok. Terang kita. Ih, hade buku si laing. Alusnya. Heeh, jiga batok. Iya nya. Nuhun. Ya kena topi na Pak RW. Aduh si laing eta. Ku kekeh teuing. Sok atuh kadikeun ya. Keluar keluar keluar. Atuh tong atuh. Wah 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 anjir. Ah, maruragan. Bawa hiji tuh lebah. Karunya. Jig. Huh, si laing heueuh. Iya. Apal naon nya euy di nu kieu anjir. Laleutik kieu. Ceungit tapi euy. Ah, pake gula di imah. Ujak. Ah, nya Sandi cek dewek ge menang duit. Si RW mah bedang katipu para bora ieu beuli. Aduh. Alah, ku alat. Ku alat anjing. Ah. Kela, naon? Duit jeung urang mana? Kela mana nya bieu teh da aya beuh. Iya iya. Ya. 2.000 dek menang lah. Dewek nu ripuhna hayu weh. Tong licin. Ih, bener gitu apa itu euy. Tapi beureum-beureum mah jiga heueuh euy. Ngasaan heula anjir. Tapi heran. Euy. Anjing. Ah. Anjing keset. Oh, bahasa nepu ka dewek, keset jeung haseum deh. Anjing, Sandi, hayu si RW nguna kabur. Bawa saya duit. Tuh, anjing. Ah, bang jajan gua bawa udah haseum kieu. Aduh. Aku mah ieu teh euy. Gas ledis. Ngalasuh hoream ieu teh. Gajian can turun. Ah, teu kagok ieu mah euy. Ah, kepaksa euy kudu ngalasuluh ya. Paling geus burit deh. Teu ngalasuluh. Mah bisa ngejo atuh euy. Lah, lumayan euy. Ah, aya sekalian ngejo mah ya. Bari garing kieu. Ah, ieu. Garing kieu euy. Eh, kumaha ieu teh? Tunda lah di dia. Tang nengan isa katonggo setik deui mah, sugan meunang ya. Tuh menang-menang 2 kali ngejo mah ya. Kadinya sugan aya ya. Tuh dahan-dahan kayu putih tuh euy. Gan kararing ya. Ayeuna mah teu bebeunangan kan euy. Oh, ah neang sayang manuk keburu diala batur. Heeh. Ningan balik ayeuna mah. Heeh, burit bah. Rek haji. Heeh. La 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 la. Aduh. Kunaon? Tolong aku. Aduh. Penting atuh. Lama. Capek euy. Ah, ih jalan. Anjing suluh. Ayo tarik deui kumaha? Bawa jeung ini urang. Ulah dibawa, menarik cokot. Sarua keneh we atuh jeung waduk. Mending bawa we tukerkeun jeung duit ke jeung bekal ngaji. Beli naon ngaji teh? Teuing mah engke we tuh. Yuk yuk. Lah mati buru. Bakal payu. Payu. Ah, meujeuh mah euy sakieu ge. Keur ngejo mah jeung ngagoreng hulu sapi mah. Diraku teu asak mah euy. Lumayan bae gararing. Aya dua kali ngejo mah itu ya. Lumayan. Aduh, anjir. Nah kemana ieu euy? Ah, aing mah keur harese teh neangan suluh. Aya tak kulaweun main kokod wae suluh saeutik oge. Nah, samengkeluk nya euy. Ah, anjir. Menya sakieu asak kitu hulu sapi euy jeung ngejo. Ah, awet-awet we. Kabalong ngolah si Haji kan ah? Naon? Kuku mah? Bukan we ya lo ngap-ngapanya. Heeh, urang tekuk huluna. Ya abina anjing. Geneh meureun. Dia ya. Metereh. Aduh. Ah, aing aya nu lesot segala. Ah, aing euy. Ieu jalan ut nanaon euy. Asal gedug ieu ya. Takut bedul mah nya euy. Ah. Karena naon mangkaluk itu di baung si Haji. Aduh, anjir, paingan eueuh suluh. Eta mangkaluk saha main kokod wae, paingan eueuh. Wah, aing lelepkeun duanana geura. Bal, eta suluh dewek kehed dibawa. Cek, sandi si RW ngunak. Ayo buru, ayo kabur. Bawa. Bal. Tuh. Eta suluh. Cik. Cuma tuh, tingali sarungna ge. Teh, tas di mana, teh? Mana euy? Mana awewe? Nih, mana ken? Ah, oh sering bohong. Anjir. Bos ya. Eta cowok. Hei. Hei. Sok geus marentok marentok. Oh, Pak Haji ya. Oh, ah, geus ngagelos orang aing teh. Sok. Eh teh aing ka dieu keun cau aing dua sikat. Aduh, aing Buru buru buru. Iya. Aduh. Rek mantog Ji. Oh, anjir ayo. Heeh, Ji. Ji kade itu. Semangat. Semangat, Ji. Semangat. Power eh. Bubal gabel. Haji. Weh, kuat. Wah, Haji. Manusia lain bedul ke. Manusia itu mah, Ji. Oh, ku aing. Buru. Cuek geus ya. Ayo sandi si RW jeung si Haji ngunak. Awas ku aing bapak ngaran aing. Ya. Obat, Ji. Anjir kan. Nah, mengkeluk. Ket. Udah, udah. Cek, ayo sandi kabur ngunak. Sok ya kan. Benang sia. Obrot. Benang sia. Aduh, sandi si Haji ngunak. Oh, oh, ayo, ayo, buru, buru atuh. Ku aing sia sok. Kudu dikieu sia. Nyubruk aing bener. Tadi lawan saha, Ken? Oh, anu siling kan. Iya. Oh, lauk semarang hap dewek jeung. Ih, aing muas kieu teh beja. Atuh RW sia teh wajar we nginjem aing kali-kali ieu mah. Oh, tuh beja. Aing geus ti ditu tuh ti Pasir Buntu. Oh, titah saha Ken neang? Ah, sia mah aing mah anjir ah panas ngomekeun ti tadi. Tah dewek teu kuat yang ngawalu. Awas mun diandai Ken sia. Kumaha, eta naon? Ya namanya di bawah ame tadi pake. Jeung digubuk kitu. Kadiekeun RW. Eh, eta teh kan. Ah, RW euy di dieu sok bocor wae teh euy. Oh, bener tuh. Ah! Ayo RW, naon eta? RW. RW. RW tolong kan. RW. RW. Eh, tolong RW. Goblok. Sia kalah geuningan. Ah euy disiso. Duh, ieu euy teu kapelakeun euy. Kaliwat meureunna. Anjing, nakuna nahaon ieu teh. Lompatan kitu. Ah, ieu anjir aing kaliwat deui wae euy. Astagfirullahaladzim. Kaplok teh nahaon nya ka aing ngabladug wae. Tadi saurang, ayeuna saurang deui. Ah, anjir ieu mah euy. Moal-moal bedul. Ah, ieu mah euy, isuk katuluykeun anjir sieuna. Ah, anjir ieu mah bedul euy. Anjing. Hah, anjing. Hah, tuh mendingan ari daek ka kebon mah euy. Menang ngopi-opieun ya, cau-cau wae mah. Bari keur laju Persib. Ah. Hah, bong Agustusan euy. Si haraeng euy haneuteun ieu mah euy. Atuh, anjir. Aku mah ieu cokor. Abong oh mataan. Duh, anjir. Ieu cau aing euy. Sieun ah bari asak pisan ya. Moal eumeur kitu. Duh, anjir. Bagbiglug ieu mah euy. Kudu kudu bangakan naon ye euy ame teu bagbiglug ieu ye. Aduh. Ini urang balik ah naon di kebon oge eueuh. Dahareun. Ayo karung jeung naon? Bawa heula sugan di jalan mangi milik. Ayo atuh. Nah ah. Ih, Sandi ieu. Kalau si Haji loba kieu ku barang kabeh. Tara di obat meureun. Boboan modal gitu. Heeh. Kalana eueuh teh. Heeh. Anjir, ieu jalan euy. Iwang kieu euy. Ah. Ah, mumpung ka dieu euy. Nah, nggak cai ah sakedeung mah. Sesaat. Orang bolak-balik ya. Tinggal heula. Yin, naon euy. Wih. Yin, naon euy. Ah, cau euy. Nya, cek dewek ge aya milik. Ayo buru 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 buru. Buru. Ah, nah, ayo, eh. Ayo buru buru buru. Lawan atuh ban. Lari. Ah, anjir. Saat paingan euy pirasat hayang neang cai ka dieu ye. Duh, naha itu euy. Ah. Ah, aya geuning euy. Saeutik wae mah. Ah, lumayan lah. Lumayan lah keur omeh-omeh wae mah piraku. Pada saat keur mah heuh dah lodo euy. Naon kalau kitu euy. Kamarana si lain gehed? Hayo si lain ngapluk-ngaplukan ka kebon. Ah, Pak RW geus ulin we di kebon. Neangan dahareun. Ah, si lain mah neangan hakaneun ke kebon. Eta Hakaneun mah gehed. Aya di kebon ge. Eta si lain mah naon karung? Awa berkat. Dekat si saha ken? Nu aki dewek. Ah, Heeh, akibat dewek maneh. Aki maneh. Weh, heuh, aki dewek. Oh, Ah, ayo Pak RW balik. oh sok. Oh, atuh sok ken, baralik geus burit bari ge. Dah, jongjon moal balik euy. Kencai paingan hayang ngomong kencai aing. Aduh, anjir. Kemana cau dewek euy? Ah, anjir ieu mah euy. Kira aku kudu madok mere eueuh saha. Ih, deui can ngahakan hiji acan aing. Hah, aing mah euy. Bari geus dicipta-cipta engke peuting ngagoreng cau. Rajo Persib kopi hideung. Hah, anjir. Bari mau jauh deh. Aku sanya euy taleukeun. Anjir. Cai aing hayang menyokot we dua siki mah. Aing mah euy. Kumaha ieu? Ah, duli teh aing. Sandi ah urang di dieu Sandi opin ah. Geus lapar anjing. Sok atuh ah buka. Ayo. Hese euy. Tah ieu na ieu na ya. Oh, anjing. Anjing salah. Tah, geus beunang sok. Tah, Ini global geuningan eh. berkat mah harus ieu. Harus milik. Ah, jig, ieu mah seubeuh euy. Tuh ah. Jeung dipilihan. Ieu mah lain baruruk tuh, nu kieu mah asak teuing ngaranna teh. Kan urang buka. Alah, nah bae kieu. Ngaran oge asak teuing mah baye. Ngeunah euy. Ngeunah ieu mah. Kunaon? Katemik. Nah, ngeunah Sandi. Heeh, aya mah. Nu kieu teh lain buruk, asak teuing. Naon si aing euy? Keur ieu ngadahar berkat. Naon? Cau. Saha eta? Tapi tadi ieu. Heeh. Gue pan bejaan. Lah euy. Naon Pak RW? Anjir nu dewek kayak dia mah. Lain. Naon Pak RW ieu mah nu waki dewek asli. Sarungna wau ieu nu dewek ked. Ah heueuh. Loba sarung kieu teh. Moal ieu mah sarung saruhun. Dewek mah tuh tingali sarungna ge. Teh, tas di mana teh? Mana euy? Mana awewe? Anjir. Mana ked? Ah, oh sering mah bohong. Anjir. Bos ya. Eta cau. Hei. Hei.